Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun dulur. Wilujeng tepang di channel Sukre ID Production. Sim kuring sapara kanca nyuhunkeun bantosanana kanggo kamajengan channel ieu. Tong hilap di subscribe, di like, di share, sareng di komennya. Carana sapertos kieu. Hatur nuhun wilujeng nyaksikeun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamana jelema teh? Har itu bra. Eh sorana kamana jelema teh? Wah jurig ieu mah. Palingan bulu punuk urang lalempeng. Jangan di mana bising kayak. Woi. Weh. Si Didot mah. Eh, kumaha damang? Say. Ah, Sogo sogo sogo. iya siuk. Keur naon mong? Biasa urang keur ngalamun. Duh, aing asa asa jeding kieu euy. Tinggalkeun yang pamajikan euy. Sarua urang ge pamajikan usaha teh lah lieur. Heuh, aya urang teh dong nya gitu. Nya heueuh. Ah, hese gitu. Sok atuh dieu tong rerenyohan wae maneh mah. Sip. Come on. Sok. Pikiran wae euy. Ah, maneh. Jadi asa heran gitu euy. Loba teh nga-DJ. Ah, eta Anjing. dina jubleg. Ada urang apa tara ulin atuh. Apa urang keur ngasuh enaknya? Eh, geus gede budaknya euy. Enggeus biasa nang lewat di tetangga. Aduh. Ih, aduh. Pamajikan ka mana? Ka Arab. Jauh-jauh teuing ke Arab. Heuh. Ah, haseum. Hayang udud euy. Udud atuh meng. Aing teu boga udud. Tuh di kana. I smoking. Come on, come on. Lain eh. Mong didinya mah asa ku ngarareunah eh. Cicing di imah ge rokok aya wae, eh. Korek aya. Sedengkeun dewek. Hey, jauh men. Heuh ngan urang sangsara. Iya di hareup. Hey. Poho. Geus ah teu sok dibawa. Jadi Ay, mah. men, jangan gitu men. Atuh udah saya teh minta udud, ya aku teh jeung korek mah. Heuh, dinya sok di Alaboga. Nah, moal atuh. Urang teh pancesan atuh. Boga naon di imah? Eh ti cukur euy. Aing Geus boga dua. Peuting bawa ka dieu. Siap. Urang ngaliwet. Astagfirullah sia mah. Ngeunah. Daging cikukur dibeli. Man, is to death. Ngan wae. Ah. Atuh tidak benar atuh. Ah, saeutik dikitukeun ge. Moal moal parat. Aing aing di dinya ingu-inguan kana naon euy. Maneh boga naon aing euy. Nah, maneh ngajak ngawadul? Apa ngajak gelut ngaranyohan aing? Eh, man, man, tenang man. Urang jadi dinya TCS, bro. Heuh, da maneh geus bakatnya poho urang. Bakat, urang bakat jeung kebutuhan kok. Tah, eta. Jadi, ai pamajikan ka mana? Aya di imah. Asap men, kenapa nggak dikasih kopi aing? Euy, Apa nih dua gelas isuk? Sip atuh. Da aing ngawadul mah kudu aya rokok, aya kopi. Tah, eta. Check it out man, tah ieu kopi. Tah, ieu kopi anyar mah. Kopi naon eta? Heuh nah, ieu mah. Sok asaan. Kopi eta teh, kopi Lampung. Belum. Heeh, nu kitu nu anyar. Oh, rasaan. Udah moal aya rasaan keng di imah aya rasaan. Tah, tah usah bayar mun nya. Tah. Lain mah lain kopi, lain aing apa. Ieu kopi. Geus sok uyuk. Kopi mah kudu bade jeung udud. Nya heueuh. Ngeunah. Panap, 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 panap. Teh asa men. Asa di klub. Anjir, klub mana? Di klub. Bajak atuh kali-kali urang. Siap, tenang. Bosan langsung wae budak. Iya nah, bro. Tenang, ibu negara yang tadi sih. Hotel keun. Siap lah itu. Jeung sawe teh teh. Cek we. Bareng rekan-rekan, bro. Eh, Tenang. Pasti mantap. Wah, Aing bingung euy pagawean eueuh ini. Nya sarua we urang sok kur diuk di imah. Ya, memang renyohan wae, sudah naik nyium ka urang. Hai guys, gua bukan seperti itu, bro. Eh, sugan teh urang mah jadinya kieu ieu mah. Apa orang mah sudah dari dulunya atuh. Jadinya kok sudah apa di dieu atuh. Tenang. Loba pagawean mah. Coba. Ya loba tenang. Mapan tubuh menas jeung urang. Tah aing atuh pangaresep pisan nu karena itu teh. Tenang. Tunggu-tungguan mah ya. Ayah, ayah, kemana cenah ge ieu teh? Ayah, Iya di ruang. kemana wae atuh? Naik ka mana? Atan arek digawe. Eh, bapak mana? Eh, minta we duit. Eh, heuh nya. Eh, udut di mana urang? Bingung udah mah euy. Nyaaheun pamajikannya. Ayo urang jeung. Ah, gede ieu mah. Ah, bisa. Ya. Bisa ke kebon kelapa. Oke, oke. Nah, jadi nu eta Da abang sarua tuh nomorna ge. Mana? Ah, Tuh, ieu 5, ieu 5. Mana cika ningali? Ih, nih tara percaya. Tuh sarua. Eta 5, ieu ge 5. Dua, tilu, opat. Eta ge opat. Heuh. Sami bae. Oh, atuh. Hati-hatinya, Beb. Ya. Gede urang. Bisa kabar urang. Ayo, urang mah. Aing di didinya mah. Ya lu bahagia atuh. Boga pamajikan kayak gitu. Gede urang. Kade, ngebut. Aing bisa pamajikan. Aing pamit heula heuh. Ka mana, men? Aing pamajikan can diparab. Dah atuh aing parah mah kos mah wae mana. Bae we da manehna anu ngana. Apaan ke Arab? Pamajikan mana mana? Bukan deui. Banyak deui atuh. Tadi ieu mah geus bau ulin pamajikan ka heula. Aya dua menor pokona mah. Bohai. Sego sogok sogok sogok. Kayak ulin mah lah. Aing tungguan ya. Ke ke. Eta sendal Cibali. Hah? Atuh lama. Sampai jadi anak pangki yang jadi kieu euy. Sok sok sok. Oh, raya. Dari balik mana? Sendal Cibali. Palingan aing lupa tadi asa jajalikan euy. Dengdek ka dieu, dengdek ka dieu. Nya heueuh.